Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Wulijeng Patepang, dongeng Batu Kuwung. Tina jaman baheula aya sodagar beunghar anu sarakah tur kejam ka sasama manusia nu teu aya rasa karunya, utamana ka warga anu boga hutang. Lamun teu mayar, tanuhna dicokot, bahkan imahna dicokot, banda kabeh nu aya di imah ge dicokot. Sodagar beunghar kadatangan petapa sakti anu nyamar jadi pengemis. Karak oge pengemis eta nepi ka panto. Si pengemis dupa nepi ngacungkal jumpalitan. Pengemis gogodeg ngucap, "He dia sodagar, telenges dia. Diduakeun ku aing gering. Teu bisa hudang ubarna ngan ukur menang ti aing." Saenggeus ngucap tekebel si sodagar kaya teh langsung teu bisa leumpang digotong ku algojona. Si sodagar teu cager-cager geringna berbulan-bulan geus dikerahkeun babaraha dukun eueuh obatna. Menincak kana bulan ka-7 datang si petapa sakti tea ngabejakeun, lamun dia hayang cager datang kana batu cekung anu aya di suku Gunung Karang. Tatapa dia didinya, lamun geus kaluar cai panas culukkeun awak dia kadinya. Cager tah lamun geus cager ulah poho nya. Tina harta sorangan aya hak fakir miskin. Yatim piatu eta bikeun eta teh hakna. Saenggeus hudang si sodagar langsung ngabejakeun pang anturkeun ka anak buahna kana batu cekung. Geus nepi kana batu cekung si sodagar langsung tatapa. Tina nincak kana malam ka-7 batu cekung eta kaluar cai panas. Awakna langsung dicelobkeun kana batu cekung cager saharita. Sodagar beunghar teh bunga langsung balik ka imahna. Harta sebagianana disedekahkeun ka yatim piatu ka fakir miskin. Ayeuna sodagar teh jadi jelema anu dermawan, sopan, henteu bengis. Sakitu carita anu digarap ku abdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.